Pamajikan geus barang penta di wae ya. Bere atuh Cil. Heeh da barang pentana ada atuh da nu baradag wae. Alus atuh badag mah. Heeh da ai pagawe sakieu mah ah atuh da. Hayang naon cenah? Heuh hayang geulang atuh da. Oh, mau ai hayang gelang gitu mah. Lain di gelang Kang. Gelang gelang geuningan gelang tina emas geuningan. Hayang meuli 75 gram. Ai urang pagawean ngabedug. Astagfirullahaladzim pamajikan aing singaliurkeun teh. Make hayang digelang wae atuh. Lain di gelang, gelang gelang geuningan. Gelang anu dina leungeun gelang. Gede leungeun, astagfirullahaladzim. Gede-gede teuing atuh Kang. Eh, ieu mah. Gelang anu sok dina leungeun lain gede-gede teuing heuh, ari gedena mah. Gelang teh hayang nu gede, lain sagede leungeun lain. Power mawana ge. Berat. Moal berat, moal da di. Oh, digosok heula. Teu digosok ditunda di kitu tah. Oh, dirancet. Heeh, lain dirancet atuh. Keun we antep geuningan ari batur geuningan pamajikan batur heuh da nempo pamajikan batur teh. Oh, sok di mana nempo Akang? Hah? Tong sok tuang toom mata ke jadi jelema mah. Lain tuang toom geuningan ari batur gosok marake gelang geuning eta kabitaeun pamajikan teh. Oh, atuh pasti kabitain nempokeun wae mah. Insyaallah ting aing. Tah kitu kudu istighfar. Teh teh anu yang eling. Kolot, mesti jeung tuang toom wae. Lain noong lain nempo nempo di batur, nempo di aing batur. Nempokeun teh noong teh meureun. Da beda deui aing noong mah dina liang atuh aing nempokeun babungkeuleuh kieu. Atuh miluan uing aing bisa nempo kitu mah. Tah sok piluan wae aing mah budak. Oh, hayang milu atuh Cil nu kitu mah. Gedenya. Hah? Gede. Naon nu gede teh? Heuh naon atuh sugan? Teh, gelang uing mah gelang. Nu gede teh. Komo atuh digelang heula kitu mah. Ampun, teuing cik mikir atuh geus kolot. Oh, akang nu kudu mikir mah. Ek sing nyambung ngobrol teh. Maneh nu teu nyambung. Ih, urang mah ti tadi ogen. Geus naon, geus positif pira ge nyambung. Ulah nyambung mah lamun opat kudu sunat. Jigan kadinya di aing riweuh. Nya ka mana atuh? Ieu mah nyambung, lain nyanung, nyambung. Atuh nyambung gitu ti tadi. Astagfirullahaladzim, sanu nyebutkeun nyanung. Oh, nyambung deui acil teh. Da anger jeneng teu nyambung teu pegot. Oh, tah kitu ngadakom. Ngudat aing mikiran aing ngobrol jeung Kang Aher teh sok rada aduh. Ampun ting aing. Terus kumaha eta geus digelang gitu? Pamajikan teh hayang gelang kamari teh. Nempo batur, hayang nu badag cenah. Ah, cek jeung uing ini ka itu ka Sukabumi. Nek naon? Ame hayang badag mah.